Bismillahirrahmanirrahim. Qala mu'allif rahimahullah nafa'an Allah bi'ulumihi wa karamati. Wa yajibu sarang wajib fi haqqihim dina hakna para rasul alaihim eta muga tetep ka para rasul as-salatu ari rahmat Allah wassalamu sareng kasalametan wajib naon cenah nu aya di hakna para rasul teh al-fatonatu sifat fatona hartosna non fatona tosna pinter cerdas pinter fatona wadiduha jeung ari lalawanana sifat fatona al baladatu aya nyebat baladah aya nyebat non biladah nah wios lah bade biladah bade baladah al baladatu sifat biladah atanapi baladah hartosna mau lawan pinter mah bodoh berarti al balada tu sifat baladah hartosna bodoh wadalilu jeung ari dalilna ala dalika kana yentah para rasul kasifatan ku sifat naon fatona kade ulah baladah bahaya annahu sanya na para rasul tanapi maknya anahuna sanya nya na kalakuan garis miring kalakuan ai asya'nu na tengahna mata ai asya'nu kalakuan annahu sanya nya na kalakuan lawin tafat ya kalakuan naon berarti kalakuan iya tadi payun lamun henteu aya lawin tafat lamun henteu aya itu para rasul al-fatona tu sifat fatona lama qadaru maka moal kawasaeun para rasul lama qadaru maka moal kawasaeun para rasul kana naon ayyukimu kana yen ngadegkeun para rasul ayyukimu kana yen ngadegkeun para rasul hujjatan kana hujjah naon ari hujjah teh hartosna teh bahasa gaya nama argumentasi. Naon argumentasi tanya nanti bahasa Sunda mah hujah lah. Hujahnya naon alasan atau hujatan karena hujah atau alasan. Argumentasi bahasa gaya nama. Alal khosmi ka musuh paduna. Musuh paduna teh musuh gitunya musuh-musuh na. Alal khosmi kamusuh paduna musuh paduna itu berarti orang-orang kafir orang musyrik gitulah musuh paduna
Wahua jeng ari itu adamul kudroti ala ikomatil hujah lah panjang tehnya. Wahua jeng ari itu te ayakna atau te ayakna ngadegen hujah. Itu berarti lama kodaru ayukimu. Itu sadayana panjang rujukna. Ini tandaan nanti. Wahua jeng ari te ayakna te kawasaena para rasul ngadegen hujah. Muhalun eta mustahil. Dari kemana? Wahwa jeng ari itu te ayak nanaon. Nah, te ayak na ngadegen hujah atau te kawasaena para rasul ngadegen hujah. Muhalun eta mustahil. Li anna al-Qur'ana karena sa'nya na al-Qur'an, karena sa'estuna al-Qur'an. Dalla teh nuduhkeun li annal qur'ana karena saestuna al-Qur'an dalla eta nuduhkeun al-Qur'an fi mawadi'a dina pirang-pirang tempat fi mawadi'a dina pirang-pirang tempat kathirotin anu loba suur pisan gitunya dina ayat Al-Quran kathirotin anu loba jadi suur ayat Quran nunuduhkan kana naon ala iqamatihim kana yen ngadegenana para rasul ala iqamatihim kana yen ngadegenana para rasul al-hujjata kana hujjah al-hujjata kana hujjah argumentasi kana penguat katanya naon dalil-dalil dalil-dalil alasan atana ku dalil-dalil alal khosmi ka musuh paduna teh musuh-musuhna gitu nya alal khosmi ka musuh paduna cik ah saya bagi tanah sarang wa yajibu fi haqqihim alaihi wassalatu wassalam al-fatonatu wajib naon ya teh akliyah cek akal naon wajib cek akal teh ma yatasawwaru fil akli wujuduhu wala yatasawwaru fil akli perkara anu kaharti ya ku akal goriji nya betul akal goriji sabab akal saha jalmi sanes akal naon tobii sanes akal hewan sanes insting tapi akal goriji mah akal anu kurang teh dikuasai si akal teh gitu nya kurang mun naon
mikir misalkannya akal dianggo mikir bakal tiasa kaangge gitu. Henteu otomatis lah gitu. Namun akal tobi mah otomatis. Misalkan pernah ningali domba misalkannya. Domba jalu misalkannya. Tiba-tiba aya domba bikang misalkan. Pernah teh ningali domba jalu jeung domba bikang? Ya pernahnya ningali domba jalu domba bikang. Kan pernah teh pas tiba-tiba juga lompat misalkan si domba jalu teh ngadeketan ka domba bikang. Tiba-tiba melakukan sesuatu yang tidak senonoh misalkan. Pernah deh misalkan. Ya pernah misalkan deh ditonton lami-lami misalkan ya. Nah, itu mah tabiat. Ji otomatis ya juga otomatis gitu. Nah, lamun jelema pernah teh ningali jelema misalkan di urang gitu ya mah ningali langsung dia pernah teh jelema nu tiba-tiba aya lalaki tiba-tiba ningali istri tiba-tiba juga melakukan hal yang tidak senonoh. Nah, kalau misalkan ayah jelmanu itu berarti akalna akal naon. Tombi'i juga naon. Lawan juga satu. Sebab jelmanu mau gitu. Pasti mikir-mikir hula gitu nya. Mau anu naon mulia lah gitu nya. Tiasa diatur. Tiasa diolah. Nah, tiasa akal. Tiasa ngamulyakeun gitu nya. Tiasa oge nggak. Tengah mulia. Tiasa ngerendahkan. Oh kumaha urang lah ya. Diolah itu. Di antarusna kudu diajari. Diajar kumaha yeuh akal naon ieu teh akal jalmi teh kudu wajib kumaha yeuh? Wajib meyakini. Kudu kaharti deh. Bahwa naon aya hiji sifat di para rasul nu kaopat ya sifat naon? Al fatonatu sifat fatona hartosna pinter atawa cerdas atawa naon deui? Genius atawa naon deui? Nah, pintarnya pintar, pintar smart. Mana mah fatona teh? Pintar gitu, cerdas. Cerdas teh cerdas naonna? Nah, lamun ayeuna mah dirumuskeun deui nya anu ngarumuskeun cerdas teh sanes cerdas otak unggul, cerdas teh. Bahasa gayana mah aya IQ. Apa? IQ apa? IQ? Naon IQ teh? IQ 7. IQ teh naon? Intelligensi. Intelligent question gitu nya. Terus ada aya non EQ EQ teh EQ non EQ teh. Wah EQ EQ non EQ 7. Emotional question, emotional question. Terus aya jadi teh SQ. Nah, cek SQ. Spiritual question. Jadi tilu cenah kecerdasan teh. Nu naon? Nu tos pada umumna lah ayeuna gitu nya. Aya IQ I ki gitu nya tulisna I jeung ki IQ intelligent question terus aya non IQ EQ mana non emotional question aya jadi non tadi teh SQ non SQ teh spiritual question nah jadi jelema teh kudu pinter teh tilu cenah IQ nah pinter IQ mah otak nya kecerdasan intelektual mah berarti otak kecerdasan otak gitu. Emotional question kecerdasan naon? Emosi. Jadi pintar ngatur emosi gitu nya. Lamun sok babari ngambek berarti biasana eta teh emosina teh teu cerdas, kurang cerdas babari ngambek atau babari sedih atau tiba-tiba teparuguh gitu ngontrolna teh. Kan aya nu ayam tiasa ngontrol emosi ginanya ayam nu hese ngontrol emosi teh nah nu pinter ngontrol emosi mah berarti IQ nanti bagus gitunya tinggi IQ nah terus ayam non SQ mana spiritual question ya mah spiritual mah berarti non kesolehan lah gitunya soleh gitu teh itu mah soleh yes, non adab hablum minallah nasai gitunya hablum minallah nasai haikal nah fatonah iya ge patonah teh termasuk eta gitu nya SQ EQ IQ termasuk aya nambihan kecerdasan no sosial cenah aya nama aya nyebat gitu nya kecerdasan sebab aya jalmi nu geuningan naon bahasa aya nama introvert misalnya introvert teh teu bisa nyarios jeung batur teh isinan gitu nya atau sok ngisinkeun misalkan kita jadi nya sok hese misalkan sok aya teh nu kitu-kitu nya aya kadang orang yang berkadang suka gitu atau misalkan orang keur naon
tablig misalnya, tablig teh naon, mubalig jidan misalnya. Aya keneh teh nu mubalig jidan bagian ceramah misalkan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hadirin, hadirat, hadirin. Misalkan hese misalkan kitanya, nah mungkin spirit naon sosialna belum begitu cerdas, tapi biasa dilatih. Rasul mah ya Rasul itu berarti sadaya nanya ti kawit Kanjeng Nabi Adam duga ka Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sadaya nabi ngagaduhan sifat fatona cerdas pintar otakna pintar Rasul mah tadi spiritualna jelas gitu nya teh dibimbing ku wahyu teu ku alwan dibimbing ku wahyu ti Gusti Allah langsung pasti bener teh naon di emosionalna ge pintar termasuk kantosna. Ketika Sayyidina Abu Sayyidina Umar sate acan lebet Islam. Sayyidina Umar teh kan kawitna mah acan Islam tah. Kawitna mah Sayyidina Umar teh paling galak gitu nya ka Kanjeng Rasul teh. Oh, nya galak, nya serem, kuat, berpengaruh terus ngalawan ka Kanjeng Rasul. Kanjeng Rasul kumaha ya? Saking pinter-pinterna Kanjeng Rasul terutama dina emosi gitu nya, emotional quotient. Ketika ngobrol jeung Sayyidina Umar sebelum Islam katanya Kanjeng Rasul teu langsung wah Umar kafir misalkan ahli neraka misalkan ya wayahna ya wah mau bisa asup ka surga misalkan teu langsung gitu tapi naon sareng Kanjeng Rasul teh anjeun Sayyidina mun bahasa urang naon kitunya Sayyidina Umar Umar anjeun teh pinter kuat naon punya pengaruh gitu. Hanya ka anjeun teh can lebet kana Islam. Lamun lebet Islam, wah insyaallah Islam bakal jaya, bakal makin kuat. Anjeun ge bakal selamat kitu nya karena lebet Islam teh. Jadi diangkat heula lah kitu Sayyidina Umar teh naon? Dipuji kitu nya. Dipuji teu langsung, wah itu kikituan kafir ahli neraka. Kacok lamun dikitukeun berarti emosi teh butut lah kitu nya. Teu pinter naon? Naonna teh? Psikologis teh ngatur kejiwaan kan kudu pintar gitunya. Orang misalkan nganas menasehati orang lain gitunya. So kalau misalkan ya ajay hese wae ngausah. Namun dasar bodoh mau bisa mau pintar misalkan. Kira-kira ajay bakal kumaha gitu kan? Pundung berarti. Bakal paling ya bakal kumaha ngausna bakal. Irin ngausna bakal irin. Jadi ele gitu jadi salah. Kudu kumaha carana retorikana kumaha misalkan aduh ajay tetes ganteng rajin ngawasna kantun nunutanana dikirangan contoh ya contohnya misalkan ajay teh kan berarti abdi teh tinggal nunutan gini lamun teh nunutan berarti bakal pinter ya nah bakal mikir gitu berarti kudu pinter gitu tah dinanya rios na komunikasi kudu pinter ulah teh pinter gitu ulah bodoh teh dina dakwah ulah bodoh dalam artian nya tadi teh ulah salah lah gitu nya kudu pintar gitu nya sabab lamun pintar urang bakal sanes ngara dipikaresep gitu nya cuman jadi aya strategi nu urang teh sunah rasul meureunna gitu rasul ge kan pintar lamun rasul teu pintar jigana Islam ayeuna moal jadi salah satu agama nu pangageungna kan ayeuna Islam teh agama nu salah satu agama terbesar di dunia lamun teu pintar meureunna mualah lebet Islam, tapi karena Kanjeng Rasul pinter, tadi teh gitunya, jadi ngajak teh, itu langsung merendahkan, tapi diangkat heula, atau dipuji heula, atau misalkan ketika Sayyidina Ibrahim, misalkan Kanjeng Nabi Ibrahim, kumaha teh, anu nggak iya berhala teh, karena teh berarti pinter berarti, entah nyebutkan tuh kunupang agungna, kunupang badagna, sanes kunupang badagna kan maksud Kanjeng Nabi Ibrahim, tapi saha teh, Gusti Allah anu maha ageung mah Gusti Allah gitu sanes patung gitu nya. Tapi kan emosi tah meureunan ieu teh. Saha raja Namrud teh gitu nya. Raja Namrud emosi terus dihukum lah urangnya Kanjeng Nabi Ibrahim teh. Tapi dihukum teh dengan cara dihukumna teh dibakar gitu nya. Wah. Tah ieu mah ku wahyu tapi pinter aya campur tangan wahyu gitu nya di dunia. Kemudian wahyu ya naro kuni barda wasalama gitunya wahai api jadilah engkau
dingin dan menyelamatkan. Nah, jadi bisa komunikasi lah gitunya. Tiasa komunikasi Kanjeng Nabi Ibrahim. Sok sanaosnya aya wahyu di dinya mah. Seuneun teu na duruk Kanjeng Nabi Ibrahim. Atawa misalkan Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kantos ketika Mekah teh cenah kantos banjir. Tapi Ka'bah teh rusak cenahnya. Ka'bah teh kan kapungkurna mah sanes sebelum Kanjeng Rasul diangkat janten Rasul gitu nya. Kanjeng Rasul mah tos janten jalmi nu cerdas, bahkan amanah dipercaya ku warga sekitar teh gitu nya. Termasuk Ka'bah ge kan kapungkurna mah acan aya salat gitu nya, acan aya salat ka Ka'bah ketika can aya Islam tanda kutip nu dicandak ku Kanjeng Rasul. Ka'bah teh dijantankeun tempat anu suci gitu nya, anu dimulyakeun ku jalmi-jalmi orang-orang Arab. Sehingga ketika aya banjir, raruksa Ka'bah teh di aromean deui ka orang-orang Arab termasuk Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dina hiji waktos tos di aromean tos hampir beres lah kitu nya. Aya hiji kasus hiji dieu. Dina Ka'bah teh geuningan aya batu nu warna hideung, namina teh batu naon? Hajar Aswad. Sanaos urang mah meyakini bahwa kawit nama cenah henteu hideung, ngan seueur anu naon? Seueur anu nyium anu nyabak anu wah beran narempel gitu nya kan Hajar Aswad teh nu darosa anu aneh-aneh gitu nya. Jadi we cenah keyakinan urang lah kitu nya eta wallahu alam seperti kumaha. Nu jelas Hajar Aswad ieu teh salah sawios benda tanapi batu anu dimulyakeun ku umat Islam bahkan ku orang-orang Arab anu can Islam oge tetep dimulyakeun. Dina hiji waktos ya bagian batu pada baringung teh itu batu teh batu nu mulia ya. Kira-kira saha nu layak memindahkan batu mulia ieu kuduna anu kumaha deui berarti lamun nu ngamindahkeun nu mulia berarti kudah jalmi anu mulia. Tah orang-orang Arab pada saat itu katanya pa ngaku-ngaku pa hoyong-hoyong gitu ya. Ieu we ti Bani Hasyim, ieu we ti Bani Quraisy, ieu ti kabilah ieu, ti kabilah ieu. Jadi pahoyong-hoyong sabab merasa pang mulia. Wah, pada bingung ya. Dinaraskeun ka Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Margi Kanjeng Rasul ti keur alit keneh ge kitu nya tos janten jalmi anu kapercantan lah gitu. Bijaksana. Ah, kumaha ketika ditaros kitu sareng Kanjeng Rasul kumaha? Kieu we atuh cenah ayeuna mah. Enjing. Anu pang enjing na enjing hadir di ieu tempat berarti jalmi eta anu berhak ngangkat ieu Hajar Aswad karena tempatna deui lah kitunya diposisikeun deui. Wah, setuju eta orang-orang. Singkat cerita enjingna teh ternyata numpang enjing na enjing dina dinten enjing teh ternyata Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ternyata numpang payuna teh Kanjeng Rasul deh. Wah, sareng Kanjeng Rasul kumaha tuh berarti abeh teh kitu Kanjeng Rasul teh sombong gitu nya. Cuman berhak teh saha Kanjeng Rasul. Tapi sareng Kanjeng Rasul kumaha akhirna namparkeun ieu mun urang mah sorban. Pakeun sorban. Sok setiap pemimpin kabilah atau setiap pemimpin bani gitu nya, setiap keluarga cepengan ujung sorbana masing-masing. Setiap ujung sorban cepengan ke masing-masing pemimpin kabilah. Terus batuna diangkat kana sorban, terus sorbanan dicanda. Jadi ternyata saha nu ngangkat batu teh? Sadayana ku saudara. Eta berarti naon tah? Pinter gitu nya. Pinter lamun pinter mah kitu. Jadi pasti ada solusi. Biasana kieu orang cerdas akan sibuk mencari solusi, orang bodoh akan sibuk mencari alasan. Nah, orang cerdas mah biasanya sok sibuk mencari solusi. Misalkan ya, misalkan tunduh. Nu cerdas mah moal tudah tadi siang capek terus beberes. Nah, eta mah mencari alasan dah. Orang cerdas mah pasti kumaha carana ngarah teu tunduh. Nah, diganjal ku api misalkan. Tawa nah ngopi nyabilnya misalkan gitu ngarah teh tunduh misalkan kumaha berarti cerdas kumaha carana tah orang cerdas akan sibuk mencari solusi kumaha ya solusina ya misalkan kumaha solusina ngarah
dikobong misalkan sok sok naon sok kasiangan wae misalkan ya kumaha carana ngarate kasiangan nah misalkan sare pambilana misalkan eta berarti solusi tapi ulah mencari alasan teh maksudnya teh seueur banyak alasan lah gitu matak aya doa na gini kumaha doana teh Allahumma inni a'udzubika min sifati atuda. Allahumma nungusi Allah ini saya sunah abdi a'udzubika nyalindung jisim abdi min sifati atuda tina sifat atuda atuda sarena ka peutingan atuda teu aya nu ngagugahkeun atuda capek atuda tunduh atuda eta mah alesan orang cerdas mah moal kitu orang cerdas mah kumaha atuh cari solusina ye ngarah teu tunduh ngarah teu nundutan ngarah rajin ngarah semangat kumaha cari solusina nah rasul teh kitu nya jadi cerdasna teh sanes pinter otak kungkul tapi emosina ge cerdas spiritualna jelas cerdas kitu nya sosialna ge jelas cerdas wadi duha lawana sifat cerdas se al biladah atawa nepi al baladah tosna bodoh wadalilu dalilna kumaha cenah ala dalika kana entah para rasul ka sifatan sifat fatona annau saestuna sanya nyana kalakuan tanya asyam la win tafas lamun teu aya anhum ti para rasul apa tona sifat fatona lama kodaru maka moal kawasaeun para rasul ayukimu yang ngadegan para rasul hujatan karena hujah berarti moal tiasa ngadalil gitu nya contoh contoh